ngalah pasir kasawung ge. Ayo. Mandang sapi tuh. Bos Irfan sabrang mebay. Ya Allah, si pamali banjir. Tempat ngalah pasir kasawung ge. Ayo. Mandang sapi tuh. Bos Irfan sabrang. Masih gede deh cai no. Cuma gede tak datang cai kan. Masih gede tinggi kan dia dah. Lo. Ah, baterai kacau.